lebut ya kemarana ya? Itu lebut ya kemarana? Oh, iya iya iya. Warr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 r
kukur. Et. Ay. Rada. Harus kapur kapayun dina amparan sajadah apun abdi sumujud pangasrah diri nolamakot kodosa kados gapur satria jaya hey. Nyanggakeun sadaya daya dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah kados gapur satria jaya diri nola mokot kodosa kados gapur satria jaya nyanggakeun sadaya daya pamohon tangan daya dai pamohon tangan duh diri rabuah ijati karena saja amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri lamakot kodosa nyanggakeun sadaya daya dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nolamakot kodosa nyanggakeun sadaya daya daya dai pamuntangan daya dai parupangan tu diri yang bagi jati nyanggakeun sadaya daya iya kados gapur satria jaya dina amparan saja ada pas junus cuma ku aja abdi sumujud pasrah diri nolamakot kodosa tetap cuma ku aja nyanggakeun sadaya daya bapak lurah Haji Wanda pemangku hajat dina amparan saja dan Raji Wanda pemangku hajat abdi sumujud pasrah diri nola mokot kodosa ya mandor monan tentara langit nyanggakeun sadaya daya ayah mandor monan tentara langit yang punya tujuh wilayah ayah kita coba ganti mual hit wajang Karawang bapak bapak
sinjang gejedi lo ya mandor munan tentara langit yang punya tujuh wilayah yeah. Lambang dasar dua lirang dianggo kumojang sehingga mojang di Karawang masa ita mojang di skimpian cara datang masa ita mojang orang muda kali ayo mandor menang tentara langit yang punya tujuh liwalaya sinjang di lamban kalau dasar dua lirang ayam mandor menantan terlangit oh mana keluar nanti Karawang cincana di lambang kepada semua erat masa kita mau jang-jang di Karawang ayo nos pemangku aja sinjang kecenil lambang dasar atau cak pemangku aja tanu mana ada dong dianggok ku mojang atau cak sehingga mojang di Karawang lo ngeleng oi lempang angkat tir macan tenangan mari ngomong aku sapu tenang ayam mandor munan tentara langit sinjang kejadi lo para jalan setia jaya Lambang dasar dua lirang Kapalura Raja Satya Jaya Numana Kaluara Nati Karawang Baca Ita Mojang Ita Mojang Ati Karawang Yang Goku Mojang Ati Karawang Atau Ca Pemangku Hajat Lungai Lingoy Lempang Angkatir macan tenangan Palura Jiwanda pemangku hajat Tianggo ku mojang ayo nos pemangku hajat deh Kaluaran di Karawang Bos Hulus Sinjang Kecenilo ayo nos Satya Jaya Lambang dasar dua lirang ayo no Satria Jaya dianggo ku mojang keluaran atau cak pemangku hajat di Karawang basah Ita mojang Yunus pemangku aja. Selamat datang Neng Ade Astri. Lambang dasar dua lirang. Kerenyet ya. Ayunus pemangku aja Satria Jaya. Anu bade. Keluar nanti Karawang. Masa Ita mojang. Sama jang di Karawang yang aku mojang anu mana ayo no Satria Jaya deh ayo lungai lingoy lempang angkat tira macan tenangan ayo no Satria Jaya anu bagen kaluaran di Karawang wajaya sinjang kejenilo lambang dasar dua lirang ayam mandor munan tentara langit anu mana atau cap pemangku hajat deui anu mana atau cap pemangku hajat deui anu bagus lungai lingoy lempang kadus kopuro Satya Jaya angkatir macan tenang Akadus Kapur Satya Jaya Anu mana Atau Ca Satya Jaya Dayi Anu banget Terbiru
Adewan Sakit Satria Jaya. Iya Fata Gapun. Adewan Mus. Adewan Derayan demi derayan. Adewan Mus Satria Jaya. Ku peluk mesra saat kita berpisah. Satu yang kita setia kepada mu, hanya dirimu cinta. Lambaian tangan mengiringi langkahmu, terasa berat kau melepas diriku. Tiada terniat kita ikut berpisah. Jangan kau rangku sayangku. Dermaga biru saksi bisu Agopur. Walaupun ku terlanjur sayang meninggalkan dia yang ku cinta, namun hatiku terasa berat pahit manisnya. Ku telah jua Abang Mandor Muna. Tiada satu yang terindah selain dirimu yang ku cinta. Kau pelita hati di sanubariku, meliput lara suka dan duka. Basionos Satria Jaya Lucepati Abang Gopur Pemanggu Haja Bapak Repa Dimaspol Abang Gopur Satria Jaya Ayah Bapak Ali Babinsa Satria Jaya Bapak Loh, Abang Gopur Satria Jaya Pemanggu Haja Abang Mandor Muna. Derayan demi derayan air mata. Apa dus gopur berpeluk mesra Memang saat hajat. Kita berpisah. Ayah satu yang kucinta mutialah padaku. Ayah Mandor Munan hanya dirimu ku cinta. Ayah Mandor Munan antara langit lambaian tangan mengiringi langkahku. Terasa berat Bapak Lurah kau melepas diriku. Satria Jaya tiada terniat Adir. Kita untuk berpisah. Bapak Sekdes jangan kau ragu sayangku. Bapak Yun dermaga biru saksi bisu. Hey, hey. Walaupun ku terlanjur sayang Bapak Kadus Dayat Karangan Bapak Kadus Hamja Satria Jaya. Namun hatiku Ingabung. Terasa berat pahit manisnya. Ku telah jua. Hai hai hai. Tiada satu yang terindah selain dirimu yang ku cinta. Kau pelita hati di sanubariku, pelipur lara suka dan duka. Bapak Kadus Hamja Agopur. Agopur Pak Laris. Bapak Kadus Dayat Satria Jaya. Dilanjut Midua Cinta ya. Bapak Lurah Haji Wanda Midua Cinta Ketua Ucang-Ucang Ange. Buat Kak Kadus Gopur Bapak Gaja. Buat Cita Teh bareng si AA. Bapak Lurah Astara Jan Satria Jaya. Ayo buat Parula Asta Satria Jaya. Hey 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 hey. Itu ulang layangan ku pegang.
bulan kebakaran di langit lek-lekan kampung ulian asih tumbuh garangan nah tetang apakaran diri ngalayangan taya pamut tangan nah asih dapet sirenangan bebena suka kemana nah cinta nabut hilang kapakan buka ikan mana salira ayana ayana di mana abdi lagi tena salira salira ayana ayana di mana ku tersangka salira bi cinta akadu sabja kadus gaya PRW Marto Japok PRT Ome aya Pak Repa Bimaspol Pak Ali Babinsa buat Pak Sekdes nyampe buat Hirina Bapak Hirina RT Pucet Ajuli Adewan Amus itu lang layangan rupa gagah pakaian di langit lenglang kampung mulia asih tumbuh garangan nah tetang pakaian diri ngalayangan daya pamut tangan daya satria jaya nah asih nabut sirena dedeuna palura asta suka ka mana kadusamnya nah cipta na beulah palura asta deui kapakan duka teu ka mana salira ayeuna ayeuna di mana abdi leungit teu salira palura asta deui salira ayeuna mata ku tersangka salira bi dua cinta aturan palura asta satria jaya adil akadu samja akadu samja digabung ayo palura asta akadu gopur palura asta rajan satria jaya itu layangan ku pegat apakah di langit lek-lek kampung mulia asih tumbuh garangan nah tetap akan diri ngalayangan saya pamut tangan nah asih nabut sirenangan dedeuna palura asta duka ka mana nah cinta na beut ilang kapakan duka teu ka mana salira ayeuna ayeuna di mana abdi leungit teu salira salira ayeuna ayana di mana ku tersangka salira di dua cinta masih akadus gopur ayo palurah asta palurah raja digabung palurah asta palurah raja digabung ayo Bapak Lurah Staraja Satria Jaya, Bapak Lurah Haji Wanda, itu lang layangan, Satria Jaya, bukan tepakan, Bapakku Hajat, di langit lek lang, Bapak Haji Rina, Bapakku Hajat, asih tumbuh garangan, nah tetapakan, diri ngalayang,
taya pamut tangan. Naha asina besirena dedeuna kadus gembur duk kakangnya mana. Hai hai hai. Naha cintengana beilang kapakan duka teika mana. Salira ayana ayana di mana abdi lagi tena salira. Salira ayana ayana di mana ku tersangka salira di dua cita. Masih akan terus gapur. Ayo palura asta, palura rajat, jangan duduk baik. Digabung, digabung, pamangku hajat. Basabja, kadus sabja, kadus dayat, perwe marto jakok, perte ome, parepa bimaspol. Ayo digabung. Parepa bimaspol Satria Jaya. Tutup langlayangan, bubukat kengapatan, di langit lenglang. Kapu koleang asih numuh karangan naha tetap akan diri kalayang kaya pamut tangan. Naha asih nabut sirena dedena akadus jatuh dari buka kemana. Naha cinta ngana berilangan kapakan duka teika mana. Salira ayana ayana di mana abdi lagi tena salira. Salira ayana ayana di mana ku tersangka salira pi dua cinta. Palura Asta, Palura Asta, Palura Raja. Ayo digabung. Kadus Samja. Obat. Ayo buat Palura Asta. Itu ku pegat tengapakan di langit lenglangan kapu koleang asih tubuh karangan nah tetapakan diri ngalayangan kaya pamut tangan. Nah asih nabesirna dedena duka kemana. Nah cinta nak berilang kapakan duka teika mana. Salira ayana ayana di mana abdi lagi tena salira. Salira ayana ayana di mana ku tersangka salira di dua cinta. Ayo Palura Asta, Palura Rajat. Pating pak, pating pak, pating det det, nota ding ding dot. Itu lang layangan, duh pegat ngapakan di langit leng layangan, kapu mulian asih numung karangan, nah tetang apakan diri ngalayangan, kaya pamut tangan. Naha asina bersirna dedeuna kadus gempur duka kangamanan.
saha cinta ngana berina kapan akan buka teika mana salira angayana ayana di mana api legitin salira salira ayana ayana di mana ku tersangka salira pi dua cinta makari akadis gopur itu ulang layangan ku pegat kenapa di langit leng layang ngapu ngoleang Bapak Kadus asik di dapur garangan Bapak Kadus daya tetap jaya diri ngalanya kayak pamun tangan nah asik nabut sirna kedena duka kemana itu sah nah cinta nak betilang kapan duka teika mana salira